Carita urang bagian hiji. Cok, iya. Tuh, dua, tilu. Heh. Oh, tuh naik tangga tengkorak, mana teh tangga sirit mah teh. Eh, pijit ya mana mana jeung dieu. Tah. Jiwa lupat. Opat, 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 opat. Opat, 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 opat. Yeay. Wah, asik langsung menang opat tuh. Jiwa lu lu dibolop lupat dibaca ya. Turun, turun, turun. Turun lah, terus biar korai. Ku aing turunkeun lah. Eh, Din, ya bagian mana yun? Tah. Lah, si Idin menang ieu mah. Yo, Din, bisa, Din. Jiwa lupat manep. Eh, aing menang, aing menang. Eh, gitu lu cara mainna tengkorak ya si teh kieu ye. Jiwa lupat manep. Nah, mampus lebuk orai. Eh, eta cungurna ge bete nu kitu mah teu nganggah euy. Wih, aki aing ngomong lamun menang genep cenah kudu ngosok deui. Sok sekali deui. Heeh, bener, cenah kudu ngosok deui menang genep teh. Eh, genep deui. Jiwa lupat manep. Santai-santai, Din, pasti menang. Nah. Kira beres nah kitu wae mah aing ngoclok anjing. Kira aing waluh lila cenah Din. Hehe, geus barudeg lah barudeg sama Arulin wae atuh. Ieu cek guru cenah kerjakeun tugas-tugas. Eh, Bu Tati ka mana? Bu Tati keur meeting jeung Bambang. Ah, sok lah kerjakeun yeuh lila tugas ieu tah. Eh, kadang geus ulin resep teh, emang ganggu wae atuh sia.